Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mang Barna dina wengi ayeuna dina kaayaan sehat. Hatur nuhun pangrojong doa ti mitra kaum da musadaya anu mudah-mudahan wae Mang Barna dina mangdongengkeun mulangkeun katineung kangge mitra kaum da musadaya sing sehat satrasna nya mitra. Mitra kaum dangu ngawitan dinten ayeuna Mang Barna insyaallah bade mangdongengkeun carita anu dikarang ku Kileksa. Mangga palawargi nyangakeun amanat Bapak dongeng karangan Kileksa direkayasa deui ku Mang Barna kangge palawargi sadayana. Wilujeng ngadangukin. Sok ah kabarayun sadayana. Langit angkeub mata keung, mega hideung ngagulung di alak paul ngalalawang kajalma anu keur rumingkang, ngabibira kajalma anu keur tunggara. Geus leuwih 10 taun lemur Cidahu teu waleh guyur. Mun diibaratkeun ka manusa mah keur meujehna sedih loba ka nyeri, nalangsa loba ka susah, baringung loba ka paur. Unggal minggu marurung, unggal bulan midangdam, tepung taun tambah bingung. Hari nu jadi sababna mangsa harita teh keur meujehna banget dodoja. Loba kaributan di mana-mana, nu dibalukarkeun ku ayana goromolan, nu maratuh di pileuweungan. Cidahu hiji lemur nu ayana di sisi leuweung, di suku Gunung Singkur, jauh ka Bedug anggang ka kota, disebut sisi teh es tuning pang sisina pisang. Atuh mana sahabah mun pang ruksakna deh, lantaran jol kopisan mun aya goromolan datang deh, geus teu bisa ngejat. Sarta geus tangtu loba korban nu cilaka, boh jiwa boh harta, geus lain saeutik-eutik, imah nu kaduruk geus teu kaitung, nyawa nu ngalayang geus teu kabilang, duruk jeung peuncit geus lain carita aneh. Poe eta kirawan cilohor teh geus angkeub, padahal tadi mah panon poe teh meni bengras. Cahayana moreret mata kalieur ka nu keur lumampah. Harita di jalan satapak anu jolna ti pasawahan, aya hiji awewe tengah tubuh ngadungklik ngagandong suluh galaring. Lempangna semurumang yeung, beungeut beureum bulairan kesang, napas ngahegak bakat ku cape. Barang jol kaburuan, guprak gandongan teh dibebeutkeun, suluh sahurun ngagorolong ka deukeut tihang golodog. Koloyong eta awewe teh kana golodog, gek diuk bari ngepretkeun kesang anu meunang usap tina beungeut. Sajongjongan teu nyarita, panon melong kaburuan napas ngahegak di barengan ku dada turun naik. Kesang kalah kabeuki juuh, baju kabaya nu geus belel sarta rawing jadi basih. Buuk nu ngarawig dipapaes ku kembang kirinyu, urut tadi ku kurubutan bari ngalah suluh. Keur jongjon ngaririhkeun kacape, torojol budak lalaki kira umur 15 taun, mamawa kolecer jeung koja butut, lung koja teh ka emper, ari kolecer diselapkeun kana bilik. Entara harma, uing ngelapar ya. Si budak nepakan beuteung bari gek diuk pikirin indungna, atuh pugu indungna meni buncelik bakat ku amek. Lantaran kalakuan anakna betanger wae, malah mah kalah kabeuki parna jiga anak teh.
Indungna nu katalah bihati poho kana kacape. Gantawang nyarekan bari molotot. Atas, ari sia boga panon atawa henteu. Na teu katempo kumaneh ieu. Apan kami teh ka karajol tas ti leuweung. Can nguruskeun kejo da geuning teu aya suluh sateuk-teuk-teuk acan. Ya sugan we tu aya kejo poe mah. Keun bae da ngeunah keur lapar mah uing nganahang ieu. Yang ngawadang akan lecer jeng sumpit kadi tuh di kita ngalah suluh mah mumul ukur ngome sumpit nu eueuh gunana heug ngalah suluh ari hayang nyatu mah ulangan ulin wae pagawean teh yeuh bihati beuki keuleun huntu kekerot panon bolotot katempona mata kuatir hari mah. Anges kamari ngalah suluh mah mah nyadahar ge ngeus we nu kamari atuh beh si mama kacida teuing tuh mah atuh da sia mah kawas bolon wae lalampahan teh cik sing mikir atuh apan maneh teh geus gede ye otas geus meujeuhna nalangka inung narek kitu wae lalampahan teh namoal aya elingna narek nyiksa wae ka kolot sing euy-euy atuh otas ieu da geus gede maneh teh geus jelug geus gede tanaga maneh teh lain budak ayeuna mah lain bihati nepi ka ti papareket bakat ku jengkel mun teu ingat mah hayang sahinghingeun ceuri ari sabab kalakuan anakna nungan hiji-hijina teh beleweng pisan tara ka alagawena jeung teu ngagugu kana omongan inung unggal poe gawena ulin jeung si Enil geus mah teu matak leungit lapar diomongan kitu malah kalah kabeuki lapar we yeuh atas asup ka imah lembang dina palupuh bari gegejlig ari bihati ukur ngurutan dada bari cari nakdak. Hate jumerit sasambat kanu kawasa muntang tulung sangkan anakna dililirkeun hatena ulah bedang jeung wangkelang jiga ayeuna peperiheun nu jadi bapana can aya beja-bejana acan teuing di mana ayana sarta teuing kumaha nasibna lantaran geus 2 taun teu aya mulang jeung teu aya laratanana. Katukang-tukang masuk aya datang beri jeung ukur sakeudeung oge ngan hanyakalna teh tara nerangkeun kaayaan jeung padumukan sarta datangna ukur ngan sajorelat tara tepung jeung tatanga. Kumrang piring seng kana seeng disusul ku boboko sangu anu ngagulutu kaburuan. Otas amek-amekan lantaran kakarata kana pago eueuh naon-naon. Parongpong eueuh dahareun malah boboko kejo ge kosong tetenong tos belum teko kosong nah aing mah kejo sareme-reme acan teu nyangu tadi teh mah tuh naon wae pagawean teh tuh mah seotas kegeleneng kadenge leumpang muru katepas bari sagala dijupa di hati teu nemalan ukur nyusut cipanon bari narik napas jero sup ka dapur terus muka pabeasan barang dikodok geus jero pisan dina biritna karampaya beas kira-kira 2 cangeumeun loba carita beas teh diwadahan kana boboko terus dibawa ka cai rek diisikan bareng jeung leos nabi hati ka cai torojol aya hiji jajaka anu sapantar jeung si otas pangawakanana penek buseke buukna jocong sarta ceulina rebing katelahna teh si Enil rek naon deui Enil geus jawa deui ka dieu sia rek naon euy ya atas molotot ka sobatna tapi si Enil ukul nyerengeh teu amek dikitukeun teh lantaran geus apaleun kana adat si Otas sup ka emper tuluy diuk bari nyarane kana bilik anu geus leucir. Tas, tadi dewek ulin ka leuwih hawu euy. Didinya loba laukna euy, parai jeung buntur pating alabring mata kabita euy. Jigana lamun dipasangan bubu teh moal burung untung,
moal kawas di leuwih korod. Cek si Enil ngabibita mau dicaritakeun teh taya deulian di urusan lauk atawa manuk. Ah, bubulna ge ruksak nuing mah euy, Nil. Bocor seuweuna euy. Nah, meuleuteung atuh mehna atuh da beunang keneh. Ke bada asar urang naheun. Mah burung untung geura euy. Mitra, si Otas teu nemalan. Karasa deui meureun beuteungna lapar. Lantaran ti isuk can kararaban sangu. Karek ngadahar beuleum sampeu sapotong. Arek ketawa moal. Tas. Arek dewek rek nyokot bubuna. Arek. Tapi hayang dahar heula euy. Inung uing keur ngisikan heula ye. Dagoannya tapi kasak kejo atuh. Da wali lah meureunnya euy. Alah lila atuh, kaburu bulit manten. Engke we balikna dahar mah. Teh masih Nil setengah maksa. Hayang buru-buru menang putusan. Keur kitu kurunyung bihati datang elek boboko bari ngajingjing lodong di eusi cai katempona bangunan ulung se lantaran urut ngalas uluh oge capek kene katamah-tamah ka cai teh jauh kudu kawalungan aya oge sumur di imah Mang Karim jero pisan matak hoream mimana. Yeuh Jang Nil rek ka mana deui ieu teh wayah kieu meni geus saged. Amal kemana-mana, Bi. Amang we. Nyamun mual kemana-mana, mah. Pang melehankan suluh awi ker pancar, ya. Itu suluh basih wungkul sok heseh hurung. Bade ka Cidadap, Bi. Bade nyusulan pun bapak. Si Nil hore amen dititah digawe, mah. Bengit, nak. Rada berem. Kutantek itu jungat tuh gerak init. Ulah arulin wae pagawean teh ieu ari dahar beuki kana gawe ngedul. Ulah kitu budak ngora mah. Matak teu aya kabisa moal aya kamajuan ieu. Teh mah lebih hati bari asup ka pawon, hatena keuheuleun ka si Nil. Nu sok mamawa teu bener ka si Otas. Padahal mah sarua jeung anakna, nu banel jeung resep ulin. Harita Otas ukur nyerengeh. Diukna dirobah jadi nangkep tuur panona molohok ka jalan nempokeun ulalar liwat ari si Nil teu ngeunah cicing diukna ngiset bari ngaharewos arek atawa mah tas mun arek hayu buru-buru era dewek meuy bisi digaleneng deui ku inung maneh hiuk lah dengeng-dengeng teuing apa maneh teh geus apal kana adat inung uing hang ape kaleng romeng. Tara nyiwit najan cerewet oge. Wing matara mikiran omongan inung. Bagus apal ieu kan adatna. Tapi cari dewek panas atas euy. Lantaran tadi ge di imah teh nyata tas digaleneng ku inung, nya bade dicarekan ku bapak. Kana naon Nil? Ah teu pira dosana mah. Kada kudu puguh najan teu pira oge. Jeung deui wing mah teu nyaho sarta teu ngarti. Mun hayang puguh mah nya kudu dibejakeun. Eta euy pedah ngajual anak domba ka Bah Wiryo. Teu bebeja kitu. Ari duitna dipake naon? Ka mana ayeuna Nil? Duitna geus beak dipake jajan di warung Macio. Sisana dipake meuli rokok siong. Tah kali sapatang deui. Ah, pantas bapa maneh ngamak teh atuh sabab duitna dipake meuli rokok. Mun dipake meuli muning mah moal ngamak euy. Bener teu? Arek menang muning kumaha dipake jajan gitu sebe euy. Nah salah kelakuan dewek teh kitu. Nya puguh we salah mah anak kajaba mun naon? Mun ere kawing. Eta mah teu salah. Ah maneh mah cas. Tah saringit kurang 5 kedip lumayan keur meuli bakoy. Ceuk si Enil bari mikeun duit ka Otas 2 perak kencring. Puguh we. Ya Otas teh meni curing hak atoh nempo duit 2 perak teh gancang ditampanan. Ah, mun kieu mah maneh teh bener euy. Teu perlu disalahkeun. Nuhun Nil. Uing ditarimakeun yeuh pek daguan sakeudeung nya. Uing rek nepungan inung heula yeuh. Otas nangdung. Paromana marah mah. Tapi kudu tulus masang bubu teh nya tas euy. Beres lah. Ta.
gampang eta mah. Otas ngaleos ka pawon. Kasampak teh indungna keur niupan seuneu nu hese hurung. Kalah mulak we haseupna teh matak jengkel. Matak perih kana panon. Di hati geus reumae ci panon buukna kuyumut ku kebuel ti hawu. Mak, mak. Boga deungeunna tawon teu, mak? Ih, ari maneh Otas ieu. Boro-boro deungeunna. Kejona oge teu boga. Rek mubur oge hararese ieu da suluhna bararase. Cik atuh bantuan Otas. Pangmeulahankeun pancar ngarah teleh hurung. Ulangan hayang nyatuna wungkul sia mah. Inungna teu waleh kukulutus. Keuheuleun ka Otas. Eh, mama. Meni teh kabosan geus lanang teh nya ka atuh. Jerut Otas kaburuan leos init ka beulah kidul. Tekung silila geus datang deui bari mawa awi garing meunang neuteukan. Tapi jiga-jiga urut cukang. Yah, mak. Burung ngarak ieu mah yeuh. Cing deui bisi teu boga deungeunna mah meuli we lauk asin ka macio. Ye duitna yeuh. Cering ngalungkeun duit kana palupuh. Inungna olohok. Lantaran kakar harita anakna mere duit. Da biasana mah ukur menta. Duit ti mana eta teh? Otas yeuh. Kade meunang maok sia. Mere di sinil mak. Lumayan keur meuli lauk asin. Ulah loba sangkaan teu puguh mah eta teh ladang anak domba. Ngahaja dijual bisi dibadog deui ku goromolan. Temal Otas bari leos ka tepas nepungan ka Nil. Mitra kaum dangu ari bihati teu ujug-ujug percaya kana omongan anakna. Kop duit teh dicokot terus nyamperkeun ka si Nil, mah aya keneh di emper. Baranggok oge terus nanyakeun. Jang Nil. Nanya atas ngajual anak domba. Mohon bi, bawa nganu tipayun gak dipaling ku gorombolan bi, dibawa jeng indungna. Mata kejeng tibatan dihakan batur mah, ah lebih ada jual we ngarah tereh kedahar. Temal si Nil, sarua pinter ngabohong, pikeun nyimutan kalakuan anu teu bener. Nyaka ajeun harinya mah gitu, nuhun ujangnya, nuhun iya. Di hati ngaleos deui ka pawon, ret kana suluh awi. Di hati ngajenghok. Lantaran apal pisan ka eta awi teh. Najan geus dibeulahan oge moal samar. Astagfirullahaladzim. Ieu teh kumaha ari si Otas? Naha ieu mah jiga cukang dibeulahan? Lieur atawa kumaha budak teh? Nah, aya-aya wae ieu mah atuh nya. Leos deui kata pas manigis kakerot rek nyarekan ka anakna. Napasna maning ngahegak beungeutna geuneuh. Baranggok ka si Otas jeung si Nil geus eueuh. Malah panto oge teu dipeuneutkeun atuh puguh we. Bi hati teh maning ngagedir nafsu. Jelik turun ka buruan naratereret susuganan. Anakna katempo keneh. Tapi geus teu tembong bujur-bujurna acan teu kanyahoan leosna. Ya Allah ya Robi, kudu kumaha ngawarahna anak teh atuhnya. Meni asa kabina-bina teuing ari si Otas. Kumaha lamun RT ngadakwa ka dieu? Meureun aing anu katempuhan ieu mah yeuh. Bi hati galosing sategeunah cicing gidig ka pipir, tapi teu kebat balik deui ka deukeut golodog. Kalacat unggah ngahuleng sakeudeung. Jilik deui turun bari kekerot. Di hati sama rampak loba kapaur jeung kahariwang jaba amek ka anakna. Keur bingung kitu teh kurunyung aya hiji kolot nyampeurkeun semua anu rusuh jeung muka keuheul. Gue bi hati teh beki gempeur. Panon colohok anu anyar datang. Be, be. Ka mana di si Odas? Aya di mah ada awal. Kitu ceuk nu anyar datang. Bari napas nangah hegak, dadana turun naik. Nah aya naon Mang Karim, da teu aya di imah si Otas mah. Puguh keur bingung kuring oge. Keuheul ka budak balaweng teh. Di hati tamah reuwas. Beungeutna robah jadi pias. Mang Karim teu buru-buru ngajawab. Manehna sadar yen dirina geus kolot.
tepantes ngumbar kakeuheul. Gek diuk dina tungtung golodog. Memeh nyarita deui ngusap beungeut heula. Tuluy istighfar geus kitu kakara nuluykeun omonganna. Ah, gil biadi ah. Biade kuring kalebak geus nempo doma nu keur diangon puntaseun susukan. Ari jol gadinya lah loba barudak nu tas ngadit. Teu bari sameun tas. Sabab cukang naleungit. Ari susukan keur gede cai. Sarta barudak mah teu bisaeun da mawa jukut. Sanggeus ditanyakeun ka nu aya di dinya, aya nu nerangkeun saurang yen cukang teh diruag jeuna ku si Otas, diteuk-teukan di jeun suluh cenah. Nya terus si kukuring teh disusul ka dieu ye. Teh nanyakeun ka si Otas, nanya atawa henteu. Mun nya rek dipeta tanggung jawabna. Mitra kaum dangu, di hati beki pias. Biwirna ngageter rek nyarita asa hararese. Cida teuing ari si Otas atuhnya. Nah, aya anak belawang-belawang teuing. Kudu kumaha ngawarahna anak teh atuh Mang? Kuring mah mani geus taak yeuh. Ih, lawa kagember atuh hati. Ieu mah nanyakeun heula. Nanya si Otas nu ngaruagna ada balain. Mamata kuring teh nanyakeun. Kamana ayeuna si Otasna? Ai bieu mah aya, Mang. Tapi sabot kuring kapawon geus kieles manten. Nyeta teu ka nyahwan leosna. Pugutas digaleneng ku kuring oge. Da teu ka alagawena di imah teu boga suluh ge mung nguruskeun. Ari dititah meulahan pancarkeun ngahurungkeun seuneu. Nah, atuh kalah ka mamawa suluh urut cukang. Ai ai. Jadinya anya ngalah cukangna deh. Nya Mang Karim, tuh aya kene di pawon awina oge. Kuring teu teu wani meuleum. Da sieun katempuhan. Mangawe cokot ka inya. Wah. Yo mang si potong madu. Moal bisa dijieun cukang deui. Heeh, kudu kumaha atuh Mang? Da geus dibeulahan ka risup ka hawu. Jing kuring hayang ngilikan yo. Mang Karim ngoloyong muru lawang pawon. Dituturkeun ku bi hati. Baranggok Mang Karim gogodeg bari garo-garo teu atur. Milu jengkel ku kalakuan si Otas. Memang lain sakali ngariweukeun ka balarea teh. Sabab sabulan ka tukang kungsi ngaganggu Muning tua kampung. Eta Muning diasupan gaang ceulihna. Apan tepi ka ngamuk di jero kanang. Akibatna kanang teh amuradul sarta Muningna kabur bari ngamuk. Tah geuning eta Mang yeuh. Kumaha atuh lamun geus kieu? Ah, jera rengkel nya. Bihati nunjuk kana beungkeutan awi urut cukang teh. Ari Mang Karim kalah meloeng ka hawu. Asup mulek tapi suluhna teu daek teurak da bararaseuh. Bah, bingung mikiran bebenyit jahulu teh nya. Bah, matak jengkel sarerea. Kuring hari wang sok sieun jeung sieunil we. Ngaruag sasakna deh. Sabab sieunil ge tos dicalegan ku kuring deh. Debongan ngajual anak doma teu bebeja. Ya bedi mumurah deui. Mang Karim nyaritakeun ka keukeulna. Da boga anak sarua banelna. Sarta nyobat jeung si Otas teh. Atuh puguh bi hati teh beuki reueuseun. Sabab manehna geus narima duit ti si Enil. Ke kelanan. Nah kumaha lalakona teh Mang Karim? Wah. Adi lalakona mah bono. Da meureun hati ge geus apal kana ada si Enil. Bah, daya beda na jeung si Otas. Lulus tonyong we budakna edama. Anak doma dinangna neng ne kalah dijual di mumura. Bah. Terus kumaha atuh ayeuna? Ah, deukeut kumaha. Dicaregan we unggul. Da domana ge geus eueuh duitna geus beak. Hah, madag taak puguh oge yeuh. Mang Karim ngaleos badi gagaro tayohna bae beuki jengkel. Mikiran anakna jeung si Otas. Ari bi hati colohok nampo Mang Karim ini teh. Red kana suluh urut cukang. Red deui ka Mang Karim anu beuki jauh.
sidik pisan ngajug-jug ka susukan. Di hati tepanjang mikir, regeyeng suluh awi teh dikelek, terus dibawa ka susukan, rek dipulangkeun kana urutna. Barang jol kadinya, Mang Karim keur ngobrol jeung kolot duaan. Diriung ku barudak, keur nyaritakeun urusan cukang anu leungit. Mang Karim, ieu mulangkeun cukang ieu. Keun bae si Otas mah, kukuring rek diwarahna. Moal diantep tuman. Kuring anu wirangna mah asa ditincak hulu ku anak anungan hiji-hiji na. Pokna di hati ieu teh. Guprak awi salbeungkeutan teh dituna deukeut anu ngariung. Atuh sarerea colohok kaget. Bah, ngagunan aja nih babawa ka dia oge. Hati, kembai nugis di pawon mah kagok. Jungbai bawa deui beuleum jeung suluh ka itu. Cukang mah rek diganti ku nu weuh. Ya, wa ujo. Rek masihan awi na mah. Emal Mang Karim bari nunjuk ku jempolna ka hiji kolot nu katelah wa ujo. Jalma salemur Cidahu kabeh ge nyebut ua kadinya mah. Sok sanajan lain suana oge dages nelahna kitu. Nah, leres eta teh ua. Di hati can percayaan jigana. Bener, Bibi. Keun wae nu geus bubuk mah pake ka itu. Da cukang marek diganti sakalian. Jeung rek diwawegan we deui ngan engke pasar sore. Si Ota sira napungan ua ka imah. Horek dipapatahan ku ua teh. Mangga atuh ua, mangga. Nuhun upami kitu mah. Keun urang papatahan cina ngadeuhis ka ua. Malah rek digusur ku kuring. Nuhun ua, mang. Cek di hati. Regeyeng suluh urut cukang teh dipangku terus init bari ngucap alhamdulillah dina hate. Da ku suluh mah tetap di hati ya teh butuh. Mang Karim jeung Wa Ujo teu laloba omong. Harita keneh ngala awi dibantuan ku barudak kagok. Prak nyarieun cukang atuh tilila oge geus beres. Da ukur masangkeun awi dua leunyeur, harita keneh barudak nu tos ngarit teh mentas aratoheun. Da cukang anyar jeung waweg. Malah mah aya budak anu heureut pikiranana pokna teh untungnya euy cenah. Mun cukangna teh di ruag ku Kang Otas mah ieu sasak teh moal diganti ku nu weuteuh. Cek baturna nu sejen. Heueuh cenah. Sarua sapikiran. Bring barudak teh baralik bari naranggung jukut. Patinggerneng nyaritakeun nu bieu kajadian. Ari Wa Ujo jeung Mang Karim nuluykeun tujuan masing-masing. Mang Karim ngampihkeun doma, Wa Ujo nempo cai ka sawahna. Dua nana geus janji yen pas sore rek nyaur si Otas rek dipapatahan hareupeun tua kampung. Dina waktu nu sarua, nu boga dosana mah keur sareng-sareng ulin di sisi leuwih hawu menerkeun bubu bari heheotan. Dipirig ku sora cai di walungan, ditema ku sora manuk anu teu waleh recep. Mata kuas. Si Otas jeung si Nil geus biasa hirup itu, taya kasieun karempan. Kalah atoh manggih kabebasan kitu teh. Padahal nu sejen mah kacida sieuna ulin gadinya teh. Lantaran liliwatan geromolan. Matak pantes pisan lauk di leuwi eta mah weuteuh. Lantaran nu lintar atawa nu nguseup ge sieuneun. Tara ayan kumawani kajaba mun loba batur. Tas euy. Tadi dewek nampua bapak meninggal gedik dina tanyakan. Jigana teh mawa amarah jeung ngajingjing ka keul euy. Rek nyarekan deui ka dewek. Untung katempo. Lamun teu mah celaka euy. Ceuk si Enil bari dangdak rengdek naksir bubu. Wing geu rewas sabab bapak maneh datangna ti palabah susukan nu make cukang tea euy. Atak pas sama kapawon teh, wah buru-buru init. Boga dosa naon make reuwas. Cukang diruag euy di jeun suluh. Hah? Di jeun suluh. Jadi nu dipanggul tadi teh
cukangnya. Heeh. Nama ke juga nurewas. Otas ayem panona melongka si Nil anu kerung bari molohok. Napa deui kana kejadian nu teu heula? Geuning harita teh maneh ngasupkeun gaang kana ceuli Muning. Akibatna lemur urang jadi geunyleung lantaran diamuk Muning edan. Tua kampung jeung Pak Ici ngamek satarek nampiling ka dewek. Pokna teh peupeureuhan goromoran cenah hese nyarekna. Cik atuh cenah sia masing eling, da geus jebrog. Tak itu nyarekan ka dewek teh, tas euy. Ari ayeuna maneh. Aduh, kalangaruk sak cukang. Hartina ngaganggu karena katentreman umum. Kumaha lamun tua kampung jeung Pak Ici ngamek deui? Daek maneh dikareum di desa. Cik si Enil hari wangeun. Sieun ka babawa deui cara ti heula. Hah, nyamong ari dikareum di balai desa mah. Da kesel. Tapi teu kudu hariwang euy, Nil. Da moal matak naon-naon ieu lah. Kege cukang mah alus deui. Si Nil teu ngomong deui teu panuju kana kalakuan si Otas. Sabab nu ngeus-ngeus oge manehna teh sok katudingan ka bawa goreng. Tapi jeung si Otas teu bisa pisah. Sabab sa Ihwan jeung sa Karese. Oke, sakada pula mitra kaum dangu, satu acan diteraskeun. Aya bewara ti Mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB bahan tina katun kombed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona. Sayogi ukuran M, L, XL, double L. Tangan panjang sareng ponok pangaos antawis 80.000 sareng 100.000. Ieu teh pilih per Yogi tiasa nga SMS we atanapi WA ka 0889567850430. Naon cenah MDMBD? MDMBD mitra dongeng Mang Barna. Kaosna sae mitra mangga. Kene wayahna aya gambar Mang kitu nya mangga biasa pesen atur nuhun. Mata iraha euy diajar insap teh Nil make jeung sieun dicarekan sagala kawas budak lemut wae maneh mah. Si Otas nanya semu anu ngoa. Lain kitu tas euy tapi mun rek migawe naon-naon teh kudu badami ngarah teu katudingan sarerea panti heula ge. Dewek nuriweuhna mah. Lah awak Nil. Kan maneh gerek ngajual anak domba teu bebeja ka uing. Sedangkan bapa maneh mah tangtu nyangka bareng jeung uing. Padahal uing mah teu nyaho-nyaho. Dibere duit ge tadi pedah dipaksa. Kumaha mun bapa maneh ngadakwa ka uing? Cingan. Maneh rek kumaha? Geus lah. Da bemana ge geus eueuh. Duitna geus beak. Tamak kitu dipikiran. Mending ge masang bubuk ngarah teh beres. Bisik kabur burit manten. Ceuk si Nil bari jung nangtung kop kana bubuk anu geus rapih sarta tarapi. Nyaha, yu atuh. Tapi ulah padeukeut teuing Nil euy. Bisi laukna bingungan asup. Maneh sisi kulon. Nuing sisi wetan. Eug lah. Di mana-mana geus sarua. Nyante. Da masang bubuk di Tegal mah moal bebeunangan, bener. Paling-paling menang maung atawa gajah. Hari diteang teh nyengereng werek ngerekem atau anjing serikeun ka urang meureun. Ner. Ceuk si Otas bari nyerenge. Panona melong kana cai anu ngagulidag di walungan. Amake anjing serikeun. Nah maung sok seuri kitu. Nyosok. Nemongkeun huntu anu urang ngeteng. Ngan seuri maung mah mata kasima. Mata ngompolan kana calana. Kaciptanya euy. Mun maungna depa we dina bubu, yey. Hayang teuing. Ah, geus lah. Tong loba teuing ngabala. Hayu urang masang bubu. Bisi kaburu beulit manten. Geus tunggal gunung tuh. Deungeun si Nil nunjuk ka kulon. Panon poe memang geus antol kana mun-munan gunung dijajapkeun ku recetna sora manuk jeung tongeret. Rub atuh si Otas jeung si Nil teh kawalungan. Tuluy milih tempat anu merenah keur masang bubu. Duaan jong-jong digarawe. Suhud jeung taliti ari migawe karesepna mah.
bubuk di talian dicangcang kana tangkal kirinyu nu ngaroyom kana cai. Terus bubukna dibeungbeuratan ku batu laleutik sarta dibubrugan ku dangdaunan ngarah teu ka panggih ku batur. Sora tongeret beuki rame awor jeung seahna sora cai di walungan. Dina kaayaan kitu matak betah jeung matak waas. Hoream ningalkeun kanu anggang sabab alam nu endah jeung hawa anu seger. Matak ngineung jeung tibelat. Buktina urang Cidahu nu geus taun-taun diganggu goromolan keukeuh we bartah teu daek ingkah ukur hiji-hijieun anu ngungsi ka tempat sejen teh kitu oge nu boga baraya di lembur sejen. Mitra kaum dangu poe eta karasana ku si Otas jeung si Nil asa leuwih endah batan poe-poe sejena. Sok sanajan hatena loba kaingat kana kajadian-kajadian tadi, tapi mun aya di walungan bari mawa bubu hate teh tengdrem. Duanana teu aya nu nyangka yen ditongoh aya saabrulan jalma anu samakta pakarangna. Aya nu bawa bedil nyoren pestol, aya oge anu ngan sakadar nyoren bedog. Eta abrulan teh ngaraneg di hiji tempat kahalangan ku tangkal caringin anu nguyupuk. Tirbadinya awas pisan ka lembur dahu nu pernahna laneuheun eta tempat. Gegedugna nu bewosan mureleng salila-lila nyidikeun kaayaan lemur anu keur kahibaran ku panon poe pasosore. Musejen ngajarga bari nulak canggeng. Paromana rata-rata kereng dikasieuneun. Sorot panon mancerkeun cahaya kaceuceub anu pohara. Kawas anu nyidem amarah anu can kungsi budal. Pakaian taya nu bersih. Belewuk jeung rarawing. Sapatu henteu sarua. Malah aya anu teu make pisan. Garom, Jibun, Siron, Duloh. Kadarieu sing deukeut euy. Cek gegedugna bari ngagupayan. Tapi panon mah tetap melong ka lembur. Anak buahna nu disebutan bieu nyalampeurkeun. Narangtung tegep naker nunggu parentah. Pok atuh nu ngaran Karom teh nyarita. Aya pikeur saeun naon, Pak? Kuring sobatur-batur salilana siaga. Tembo kumaneh kalebak? Sunan Imah ngajajar. Tatanggalan rajeg daun kalapa pating garupa euy. Jiga nu ngahiap-hiap ka urang sarerea. Duh, lamun ditempo kitu mah matak nyuat kana hate euy. Matak hayang balik buru-buru ka lembur pamatuhan. Tapi perjuangan can beres. Cita-cita can kahondal. Najan tepi ka iraha bae oge urang teh kudu tetep ngajalankeun ieu pancen. Sarta kudu satia ka imam urang. Reg si gegedug eureun nyaritana. Ti korona lok-lokan tayohna bae inget ka lembur. Inget ka anak jeung pamajikan anu ditinggalkeun. Kabaturan manehna mah aya nu dibawa jeung kulawargana ka leuweung teh. Tapi manehna mah henteu sabab teu saihwan jeung pamajikan. Terus kumaha, Pak? Naon maksud Bapak salajengna ieu teh? Si Karom tumanya deui. Nu sejen tibang narik napas tak-takna naraek saeutik. Awah maksud naon-naon euy. Dewek mah ngan sakadar ngabudalkeun parasaan. Hiji rasa anu beda jeung biasa. Kawas rekaya kajadian anu luar biasa euy. Naluri dewek anu geus asa kelatihan jeung darah nyalahan. Geus mere beja kana batin. Yen bakal nyang hareupan anu luar biasa. Takulandaran kitu maraneh sakabeh sing iatna sing waspada. Bisi aya hal-hal anu teu bisa disanghareupan kurang sarerea.
cek si gagedug. Bari netep kana beungeut anak buahna dipapai hiji-hiji, kawas anu hayang apal. Padahal geus leuwih ti 5 taun babarengan. Anak buahna nu tadina 25 ayeuna teh ka disalapan deui. Sabab nungtutan maot dina mangsa peperangan jeung tentara. Aya oge anu cilaka di leuweung atawa alatan gering. Hehehe, cager pohara bahau geuning neng naung teh mitra. Be poharanya mitra kaum dangu dinten anu mungaran carita anu judulna Amanat Bapa karangan Ki Leuksa anu didongengkeun deui ku Mang Barna kalayan dipasieup deui ku Mang Barna kangge seri anu kahiji urang cekapkeun dugi ka dieu. Insyaallah dinten enjing urang teraskeun kana seri anu kadua. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.